Tong ganeng. Tuturkeun dewek. Pokoknya meunang we da ngeunah. Tah ieu da ngeunah. Di jero. Hayam ya, Sa? Heuh, hayam. Hayam saha? Ih, hayam wa dewek ieu mah. Wa mana ya teh, wa nu mana? Ih, wa tere. Si tai sirit. Dit, tempoan belah tukang bisi aya batur. Heuh, siap. Aman. Aman, aman. Kade siap siap batur ih. Henteu, geus aman di delehan ku dewek deui. Kade je tempoan belah tukang. Tempoan kumaha? Asa-asa tiis naon ieu euy. Tiis haneut kieu deh kah. Bawa deh tadi hayam. Si todok sirit. Tai ieu mah goblok. Anu bener teh hayam saya teh sia teh, Cat. Teuing teh hayam saha? Hayam batur mah. Si tai sirit. Karena itu ngeok, Cat. Moal, geus mah urusan dewek. Bantuan buru dewek sia teh. Ye, si kamu udah batur. Heuh, iya, kudu aku Era sia dibantu. teh. Si tai sirit, menang locelo.